dibalas sih. Can dibalas keneh wae euy, ah mending telepon gitu. Sugane. Jadi angkat-angkat euy. Sare bawa budaknya euy. Ah dagoan heula we, geus dibahas ieu meureun. Badan nungguan si Ocat ngabales mendingan ngalagu lah gitu kan. Ngalagu lah. Tuh dekat kieu we euy. Oh, heueuh ketak si Kucai, si Kucai teh ngomongna ngadengeun mah. Ieu cenah kacilakaan kah. Ka imah si Kucai kudu beula beli naon nya euy. Kamar teh era ting ka imahna kitu. Karunya teh sohib urang teh sabenerna. Ah, urang boga duit baraha ieu teh euy. Jeung beula beli. 17.000 lumayan jeung meuli kadaharan mah euy. Meuli ah. Bang. Gojek 3.000 Bang. Iya. Ini berapa Bang? Ke mana? Ini udah jalan-jalan. Mari. Oh, jalan-jalan saya itu juga banget ya ceritanya maksudnya. Hei, assalamualaikum, A. Waalaikumsalam, A. Terang, A. Ka imah babaturana meureun. Nah, tadi dia ditelepon teu diangkat-angkat. Aduh, kurangnya walaupun soal eta mah, Pak. Emang tapi sok di mana gitu? Iya, nak. Ka imah Amangna. Imah babaturana sok biasa mah. Oh. Dekat pos. Tapi nama ah ngarokok lah mau naon? Ah, teu kenal naon, ah, silakan. Kan di dieu sorangan? Heeh. Ah, bade ngopi lah tuh ayo. Heeh. Nya. Kedap ngarokok lah nya. Mana? Siap. Ah, iya aya sukro atuh sakit. Heeh, ya naon. Wah, terus digi terus meuli ieu ka mama gitu jauh ieu mah ieu rencangan kecelakaan teh. Dulu mah bibi sih bade kena motor. Ceritana kumaha? Ceritana mah jadi main teh ameng gitu gitu. Bibis. Tahlilan ya teh ceritana. Tahlilan. Mawa teh mah bener bang. Ah iya mereka maman bade. Ah itu kena naon. Si bade gitu. Urang teh ayana ieu unggul atuh. Ngopi sorangan ya? Heeh, saya ieu. Rek ieu teh ya gayung naon teh. Eta mah ieu nyaman. Gitu. Hah? Sonjet heula. Heeh lah teu kena naon. Soalnya buru-buru teh nih. Soalnya jamnya tuh terus jam 6 NSS terus jam 4. Nyun ya. Ayo maju, maju. Senyum. Gas. Hey. Jet. Jet. Benar sare cuy. Ini bener kakak sare. Eh, kemana bu? Ih, urang neangan. Mau sare. Eh, tuh. Kasih ieu teh ha, kasih kucai. Kasih kucai. Heeh. Lain, masalahna si kucai kunaon? Ngomong nama labuh siapa di Indola? Heuh, geura. Heuh, ya gak tuh siap-siap mau kadang-kadang tuh. Ku 10 ku di dieu. Jangan urang itu jangan urang. Lain mah emang hirup ieu. Urang ge lapar soalnya. Kan kira si kucai urang minta. Oh, kasih kucai. Heeh, karunya mainna. Kela tuh ganti baju lah. Heuh, tuh buru urang da balik ieu. Kemana baju deh ah? Lilanya keburu ieu jam baraha na gitu geus 4:30. Oh, geura. Heuh, hayang nginum aing ngomong-ngomong mah tuh. Gelasnya di belah mana? Coba iya dah. Minum heuh. Cat. Eh, cat. Mana nginum? Wah, ayo ayo. Capek itu di warung segala di butuh. Geus minum can? Can masih gelas keneh keneh. Ieu teh di dieu apa langsung mangkat ya? Kumaha we teh mah? Atuh di dieu istirahat heula sejenak. Besi capek. Minum deui tuh. Heuh tuh. Keun sagalon we. Beli beuteung urang burayut. Heeh. Minum mah. Ngomong ya, jang urang apa jang saya? Jeung si kucai. Oh, jang si kucai. Heeh. Tapi nama heueuh ieu teh. Heeh, itu urang teh bukan bisa eutik, bukan nama ah bangana saya na we heuh. Heuh, tadi teh lain ieu samper. Gua neangan ente eueuh wae. Di telepon atuh. Itu diangkat puguh nama. Oh, ayo geura teh po urang mah telepon. Apa lagi di mana Andi? Linglung mah lobi. Tunduh. Di gitu. Di puguh nama cat. Mending ayeuna mangkatkeun mah we atuh. Hayu. Hah? Heuh, hayu bisi ieu manten. Heuh, tuh ayeuna ge geus 4:30. Bisi cager manten si Konggbek. Ayo lah. Wah, hayu. Ente mau anu tinggalan ieu bangsa HP atau nuan? Oh, kewe lah HP mah. Oh, itu bisi jeung perkontekan. Da ka si Konggbek mah leumpang ieu. Heeh, penjauling bae. Heeh, lumayan. Ayo lah, berangkat. Heeh. Geus minum can? Geus. Eh, jajananna mana mana? Oh, iya. Oh. Ayo. Gaskeun. Gaskeun. Jadi kudu rada-rada ieu teh nih, rada-rada lah ya, rada musik out. Jadi ayeuna mah kudu kumaha kitu ya ameh buburu nepi. Oh, lompat. Ah, Rek mah. Lempet capek. Oh, heeh, Tadi capek soalnya orang pasti. geus gula gidinya teh intina mah. Iya tuh. Ah, santai we dah si Coge keur santai ieu. Heeh. Sampai dengan di belah mana sih mana teh? Tuh itu tuh, di itu. Oh, itu lin. Heeh. Heeh. Jika nama jauh dah. Heuh. Heeh. Lamun cek si Rema jauh itu. Eh ini gitu. Sesenti. Heeh. Pasti. Ih, mau mundur. Tadi ieu KDG bisa jalan motor deket. Heeh. Lumayan. Kos jenis sekolah teh nih. Heeh. Bocah jalan saya. Mau bocah. Itu lila kene teu sih. Sakedeung deui ye bocah eta nyampe heueuh. Itu teu Nyampe mana? Teu nyaho dong. Heeh. Da gedeung deui ge nyampe ieu coy. Oh. Tapi halus ya pemandangannya ya. Heeh. Indah teh nih, indah kos sing. Heeh. Oh, kos bulan bintang menari iringi gitu. Ing kan. Ngarokok dicuekin oh. Heeh. Geus teh. Geus. Era. Oh iya, nyampe. Heeh, ini tapi nama. Ya buka tong sendal. Buka. Assalamualaikum. Cai. Bek. Eh. Enak nih, Sat. Lain. Hampura ya. Kunaon? Abu. Atuh ngobrol lah di dia, teu geunah yuk ke jero asup. Oh, tuh naon? Ah, mana naon? Tuh, Jen, lah. Aduh, geunah deh, tutupan ya. Geunah. Ayo. Ayo. Bangun hadiah ieu mah ya. Lain hadiah. Euy, teh jang paranti ngabersih. Itu orang ka dieu mau ieu cah. Oh, Atuh teu nanaon tegekan. Mau ka ieu kahasanan. Padahal mah teu kudu. Ieu ieu sebenarnya ieu kerupuk deh supaya teh ame teh garing teh nih. Oh. Sama kerupuk nabati tah gae. Entah ceh ieu na Pohon gede juga taronton. Tah, Nah. Tuh, loba. Nah. Tuh, ada harat. Minum mana? Heeh, teu daharat tuh. Iya, Urang meuli ya. Ieu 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 eta na deui, paranti eta na. Paranti yang ngabersihan ah. Iya. Kayak kieu. Nah, ieu teh jang ieu. Jeung korek kuping ieu mah. Ieu mah jenis jeung nyokelan ieu kan. Kan geus ieu. Nah, ieu. Berarti ngadian saeutik. Jangan penyakit ya, lemah bener. Gitu. Jatnya itu sebenarnya ngobrol ke apa rek make sian ieu ieu nah heula nya. Heeh, ek bantuan mah. Kudu Geus gede ieu lah. Gede ieu nya. Kena. Duh, teh inum lah tur. Atuh minum heula. Baru mah. Oh, cek cek pada teu nya. Ke heula tuh. Nya, dagoan sakedap. Heeh, bae. Tetep minum di dieu. Sare tong di dieu. Hah? Sare tong. Bener ngadon sare ya naon gitu. Lain ieu. Asa hareudang teh. Heeh. Urang mah tiis jiga skripsi itu ka urang. Heeh. Jadi sebenarnya mah ki geran kieu ceh. Can, kumaha ya? Lapar we. Mah, heeh. Dah. Di jam sebenarnya nyantah demi babaturan anjing, bener silaturahmi. Iya, Naon teh? Heeh. Udah ya dah. Kamu naon? Buka ya. Di kucai kan ada meuli ge. Si itu kombe. Ini hese ungkana. Ini Ungkap teh, Pak. Tatap matamu bagai sepana. Ikan teu. Oh, dibuka. Gitu. Oh, gitu gimana? Tapi nah, saya tuh. Iya. Jelas anjing bisa ke si Obeng gimana? Guna. Iya ya, Cina. Tentunya yang repot, repot. Sok kedah repot-repot. Nah, apal capek atuh. Capek. Kapan dia mau mendaki gunung melewati lembah? Ini gitu. Pak Wito non, teu Papua ge. Iya. Ah, tuh. Cai ini tapi itu. Tuh, Jen. Ini dia jelema mana apa di dia? Kadinya we ngagidig lah. Ocat sakali nguyuk ieu mah ih jiga lecir mulut. Panas. Cai susukan. Ieu mah ngaracun ieu mah. Tadi teh yang nama merena teh cai susukan. Nu aya benturan kieu sih ocat pendidahan. Ini gitu. Nguyut. Ah, makin kieu, makin garing. Nempo coba lukana. Oh, kieu. Eueuh, anjing. Ngeri bucat. Gegarana naon? Ini dina bujur ge aya tuh. Ngeri. Karasanya dingin makanan tuh. Ayo, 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 ayo. Ulah amit-amit ke catnya. Gitu. Panas. Iya gitu. Lain kajina ya. Ngaranna. Iya, kresekna nya dipakekeun jadi tong sampah heula sakedap. Iya, teh ngaranna merdeka. Merdeka pano. Oh. Cet. Oh, tuh, kadang heeh. Pulang heula ya tadi. Teh ieu nah, cai. Heeh, hayu cat teh saka sabarian keur ngabersihkeun heula. Heeh, tuh bersihkeun ya. Ngenyal. Ih, ya Allah, da boga nih cager mah. Wuh. Di ieu ieu lah ku ambo. Diguna. Rada geunah aja. Ya Allah. Kewe cat daguan geus bisa lompat tembokeun. Penting moal eleh urang mah. Jadi ieu mah ieu we meureun ya. Teu moal nanya itu kabar motor kumaha? Oh, kabar motorna kumaha eta? Oh, motor mah gampang, dadas. Bener rusak tapi. Dadas doang sih, standar doang. Tong. Selain motor naon deui? Selain motor mah HP aman alhamdulillah. Baik sekolah ge apa peduli? Keur ulin cat. Bener. Kayak mah baturan. Kekebutan mau mana? Lain. Mau itu tarik, udah tarik teh nih. Dimakan. Kayak kupu-kupu cat. Tenang lah, tarik teuing. Soalnya ini mah rek ka bulan puasa pan. Berubah cilaka teh. Kan kade gitu ka sasaha oge kan berartina jadi contoh lah. Heeh. Heeh. Teh cat. Oke sih. Nah, contoh gitu di kamu teh. Geus kajadian ulah urang mah dikatarik deui gitu. Gegarana kunaon gitu. Gara-gara kupu-kupu itu teh. Atuh kupu-kupu dililieukan. Komo di ieu bener harim namun harim kumaha dililieukan ditempoan. Ieu mau motor kieu bener. Di hareup aya naon? Haris. Eta. Ieu teh tiang listrik. Dadas geus. Caina. Tah, Ocat caina tah heula. Tadi teh. Ieu. Panas. Pan meureun tiris tadi beres hujan mah jadi beres dia haneut. Jadi ini kitu meureun. Lah ieu naon ieu? So teh ambo mah caina ieu we. Ieu buat mana? Ayo atuh ngerokok we cat. Ngerokok. Iya, Pak. Korek. Mana? Mana? Oh, iya kan. Pantesan. Kak asa-asa ieu. Boom tem tem. Geus rada garing nya ieu ieu lumayan sih ieu ieu ti rebo. Oh, Rebo. Oh, geus gila atuh. Geus 2 minggu, geus 2 poe nya. Tilu. 3 minggu mah. 3 poe atuh. 3 poe. Lain. Senin, pantesan. Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu. 7. Tengah Eh, barang. 5 5 5 poe. Itu ngabaran sih, ngabaran mah engke di kosong. Itu kan tadi ngabarkan teh ya. Ngabaran tadi ge cenah. Bener langsung ka dieu teh ya. Debol kuna naon gitu pek teh heueuh bener ka dieu. Ah, aing ngambung keur ieu. Mana sugan teh ieu tah. Ini gitu aja. Oh, ieu malah jangan ieu. Ah, peuri. Bener. Si Ocat. Dia orang ieu orang ieu nya. Ulah main jabe, ulah main. Aduh, gedaheun catnya. Heeh. Eh, bisa tuh ambo ge. Tuh, bisa. Au. Bos. Au. Heeh. Udah. Namanya? Tapi kerupukna bukan teh garing. Kan nggak kudu kadang kerupuk teh cenah. Garing ulah ulah kadang nu amis-amis ke. Ulah kadang endog bisi eta mah garing. Saur cek indung urang ge kitu, Cang. Soalnya tadi mah kitu. Tadi mah urang teh rek ngapel kasarean dicampur si ieu gitu. Urang neangan ka mana-mana capek tuur. Jadi di imahna urang teh kita tanya heula ka batur. Oh, kejel. Oh. Anu di dinya anu sedih kos nih suka ya nih. Oh, di dinya. Oh, di dinya teh nanya ke urang nih. Main ada nempat teh keur ngopi sorangan cenah mah jatuh mah heuh. Iya, ya Allah senjit. Pang pang teu bisa muka. Oh, udah ibaratnya mancing heula lah cek ieu mah. Enggak oke geus cager mah sepetan deui lah kuno. Nganjuk nganjuk mah naon kan bayar mah duit. Heuh, ge mah naon. Cepet lah cepet. Ibaratnya mah dah aya nu gering pan ibaratnya geus terluka kitu mah belang gayeumna nu geus kieu gitu lah. Heeh, bener. Badahal. Ya Allah. Diberesan ieu eta. Lah, ieu. Kang bisa kieu. Vitamin. Engap. Jadi, ah, ya ya ya. Ka Gimana jangke jalan lebaran. Kayaknya. Ih, Cina dia. Ayo ayo ayo. Rada-rada dia. Balulah teguran. Tadi tadi di jalan aya orai eueuh. Gua tadi dinya paling sawah ngeledok gitu di di pupuk. Lesang gitu. Lesang. Lamun cek si Ocha teh mana sih? Ngageldag. Terus ikut sewan. Eh kerupukna teh. Cai. Ayo, Cai. Buru. Ya lah. Jadi urang ngadahan. Bu dibantuan. Atuh mana naon dibantuan ya alhamdulillah. Sakieu ge alhamdulillah nya. Kerupukna teh alot. Daging alot. Asa teu eta teu nanti. Kurang nyakren. Heeh. Bel. Eh, belum. Bisa, ini ngeberesin ciri panas. Pas bogo. Itu sia-sia kan. Untuk si Ocat ngedang, kena jatuh. Heeh. Saking batu urang gitu. Moal aya nanya ieu buat naon. Itu ieu mah ongkos eta nipo gerak, nipo. Nipo ieu mah nyaho. Panti odol huntu. Iya. Pecah mah leungeun kieukeun. Ini kitu wae ieu. ABS. Mah carana dicolek, dicolek. Heup, kuat teuing. Bisaan. Kudu dibasahan heula, marek basahan heula. Pan angus tadi make cai ieu. Oh, lain salah ngasupkeun lain kadinya. Kana ieu tah, amis saya ke sana. Gitu. Pingsan lah ya. Ya, ieu euy, protes. Tegarana lain aduh. Kalau ngarepotkeun deui. Ah, naon. Bebelaan ka dieu gitu. Di ieu na di imah geus eta naon geus ngabantuan kolot gitu. Heuh, beunang gitu ngored-ngored soalnya. Ngan kainget euy nanti kieu teh da bisana minggu teh dari hari biasa mah anak leugeut naon gawe gitu lah. Heeh. Ngebantuan-bantuan Sibuk. Heeh. Bisana minggu ayeuna gitu rek kamari. Mumpung keur ieu. Pas kemarin teh ngechat gitu teh anak sebenarnya ka dieu ngan halang lah biar bisa ieu minggu gitu. Iya. Bisa keur ayeuna. Sanajan teu mawa nanaon gitu mawa Mawa awak we. Atuh engke mah geura. Iya di eta mah. Hah? Ah, Atuh dan engke mah. Engke eta mah darurat ke. Sekurang nikmat. Insyaallah. Soalnya naon? Metis nu kieu we teh ke dieu cecelkeun ngeunah geura. Coel. Metis tadi teh. Beak mungkin teh. Tah. Aing isian deui. Allah. Kenapa? Kalau atunya nama we geusnya rek mana heuh. Jaga kesehatan we ulah eta teuing. Ulah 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 gitu. Ulah siap nuhun nya. Heeh. Geus. Anu geus maghrib coba. Heuh lah eta mah Hampura ya teu mawa ieu. Heuh, hampura teu mawa loba teuing naon heuh. Cuman mawa awak kurang fit gitu. Hampura. Ya, tenang. Hampura ngarepotkeun. Ade nya, heuh, heuh, nyantai we. Ade. Ade nya di jalan lamun aya orai bebeja we. Eta kan karep. Ade, salaman deui lah. Eh, ade, sing cager. Sing Ade, nya. Ah.